bukan gelar pemberian salah satu universitas, tidak. Tapi MBA na singkatan mantan budak angon. Alias pendeta, ya kan pendeta budak angon. MM-nya mantan misionaris. Pendidikan sekolah Alkitab saya di 7 negara. Jadi lamun di Islam mah santren meureun. Yang pertama sama ngambil STT, Sekolah Tinggi Teologi di Beji. Yang kedua di Belanda, ketiga di Vatikan, keempat di Jerman, kelima di Australia, keenam di Venezuela, ketujuh di Korea. Kan ya orang Korea sih nggak dengin. Dan selama 6 bulan saya dididik di Amerika, tepatnya di Boston, untuk mengikuti strategi misionaris. Sepulang dari Amerika kembali ke Indonesia, bergabung dengan Dewan Gereja Indonesia dengan tugas untuk menghancurkan Islam atau untuk mengkristenisasikan Indonesia. Tolong ini orang Islam buka kuping yang lebar, dengikeuna ulah ku ceuli tapi ku cepit. Lantaran orang Sunda mah geus teu aneh, lamun ngadengikeun ku ceuli asup ti katuhu kaluar ti kencah. Leres. Tapi lamun ku cepil, begitu cep nyempil. Lain nyempil eta. Abdi mah teu boga. Eta mah nyentol. Islam yang harus hancur oleh Yahudi dan Nasrani, yang pertama adalah Pulau Jawa. Jawa Barat, Jawa Tengah, Jawa Timur. Kenapa ketiga pulau ini sasaran pertama harus hancur oleh Yahudi dan Nasrani? Karena ketiga pulau ini adalah basis pesantren. Yang kedua Kalimantan. Yang ketiga Pulau Sumatera. Yang paling harus hancur oleh Nasrani adalah Jawa Barat suku Sunda. Lantaran orang Sunda mah hese, diajak nyemah Tuhan anu ngagantung dina tihang pamoyan. Entong hariwang lah, sina ngadengi entah orang Nasrani. Lamun pisan mah ieu mikirna sina corongna sina kaluhur pisan. Pan dia loba orang Nasrani, keun sina ngadengi mana agama nu hak, mana agama nu batil. Keun soal ditewak mah abdi. Abdi moal mundur kumaranehna sajengkal oge, ulah boro-boro ku Nasrani nu laleutik. Saya punya besan 2 orang jenderal yang dulu menghancurkan Islam peristiwa Tanjung Priuk. Apa ya Kak Jenderal Goblok? Apa itu? Saha ngaranna? Si Murdani. Ayeuna geus kempreng jeung pengkor tereh modal. Yuk urang ngadoa ka Allah. Ya Allah mudah-mudahan ya si Murdani ulah wakasina modal. Gang gayung heula ku Allah. Berapa ratus umat Islam yang dibantai di Tanjung Priuk? Berapa puluh masjid yang dimasuki kotoran-kotoran manusia.
Apa kita orang Islam tidak sakit? Sakit apa tidak? Ini peristiwa tahun 84. Waktu saya masih di misionaris ikut anjlok. Menghancurkan Islam di Tanjung Priuk. Mana toleransi Islam yang ada di sini untuk peristiwa Tanjung Priuk? Tidak ada sedikit pun. Dan saya yakin kepada ibu dan bapak yang hadir pada pagi hari ini lahir dari rahim Islam. Betul. Pakai adan dan ikamah, kalau mampu pakai akekah, tapi Islam najat abdi aneh bin ajaib. Kenapa saya katakan aneh bin ajaib? Naha lamun urang sholat, begitu ngangkat kedua lengan urang bari ngucapkeun takbir, Allahu Akbar, lengan nempel di dia, otak mulai kacau. Ingat bubur kacang, ingat pagawean, ingat urusan dunia karekam dina komputer Allah. Cik, kira-kira sholat kurang diterima mah? Nah tuh orang begitu koplo. Nah bikin kabengkung sholat mah diterima. Mangak kupas Al-Quran. Bagaimana kata Allah? Fawailul lil musallin allazina hum an sholatihim sahun. Maka celakalah bagi orang-orang yang sholat, yaitu yang lalai dalam sholatnya, termasuk pikiran kurang inget kamanawai mual diterima tapi kaki amat ge lebar kacape-capek meningkeneh modal di berang ayuna. Kenapa ini bisa terjadi sedangkan kita diciptakan oleh Allah dengan berjuta-juta sel yang ada di otak kita, tapi bisa terbunuh oleh Yahudi dan Nasrani? Dulu tugas saya untuk menghancurkan orang Islam, yang pertama dengan makanan yang dimakan oleh ibu dan bapak harus mengandung minyak babi. ...90% produksi orang kafir diteuri ke orang Islam. Betul apa tidak? Sok ngacung, sok darat nih produksi orang kafir. Ngacung! Dua nu jujur, tilu nu jujur, opat nu jujur, DKM teu jujur jeung RT. Koplok di dieu. Ngaku we DKM teu dek ngacung. Padahal osok ngadaharan mih. Cik jeung Al-Qur'an kudu jujur henteu. Keur naon urang memperingati tahun ayeuna hijrah lamun teu jujur. Sok rasakeun mih dina leta urang, lunyuh henteu. Dedeyeun teu. Nah tu koplok di teu dek ngacung. Ari ngajawab jigan heueuh jiga kalengkong duan. Gantung abdi di tengah lapang ieu lamun ieu mih teu make minyak babi. Saya orang Cina. Saya pun dulu punya perusahaan makanan. Tetap make minyak babi supaya orang Islam katagihan dina letahna. Lantaran minyak babi keur ngarangsang dina letah supaya urang nafsu kana makan. Nah, ari karomah jeung salami teu payu. Geus jelas ieu karomah jeung salami anu nyeuna ge Kiai Haji Salahuddin Wahid yang Pajadudin Ebed. Nah, tepayu saya tiketik acan. Nah, hari ini produksi orang kafir di Bareuli. Harga mahal di Tarbak. Ia lemahna orang Islam. Mata palingan orang Islam sholatna lain Allahu Akbar, tapi Allahu Akbar kabuka kabeh. Ia sing waspada. Karena orang Yahudi dan Nasrani mempunyai dogma tersendiri di dalam Alkitab. Harus cerdik bagaikan merpati, licin bagaikan ular. Maka Allah berfirman dalam Al-Quran surat Al-Baqarah ayat 120. Walan tardo'an kal Yahudu walan nasoro hatta tatabi'a milatahum. Dan orang-orang Yahudi dan Nasrani tidak akan senang kepada kita sebelum kita masuk golongan mereka. Silakan kupas tafsir Ibnu Katsir. Tata di situ teridona orang Nasrani jeung Yahudi ka orang Islam sampai kiamat moal ridoeun ka orang Islam. Maka pinter daging babi ceuk agama urang haram. Kunaon sebabna? Kahiji bertaring, kadua ngandung penyakit. Lantaran pinter manehna supaya kadahar ku orang Islam, eta lemakna dijieun minyak dicampurkeun kana dahareun-dahareun anu diproduksi ku manehna. Maka paingan orang Islam umur 40 tahun loba penyakit dina awakna. Rematik, incok, asam urat, ginjal,
darah tinggi, migrain, jantung, kolesterol, mah puas. Dapo mana ngadaharan barang haram? Cik pangupaskeun ku ibu sareng ku bapa surat An-Nisa ayat 78. Bagaimana kata Allah? Nikmat apa saja yang kamu peroleh datangnya dari Allah, musibah yang menimpa dirimu datangnya dari dirimu sendiri, termasuk dahar dan anu dahar ku urang, barang haram. Kadek. Kahiji, dahareun anu kudu diwaspadai ku orang Islam, nu kudu hati-hati di dahar ku orang Islam, es krim. Sok ngacung besok dahar es krim di dieu. Paingan beuteungna baru reuteu teu pugu. Singkayo we pabalatak jiga oray kaduit. Uyuhan si bapak naik-naikan. Dabo mana barang haram di teureuyan? Gantung abdi di hareup lamun jeung es krim teu make minyak babi. Sok rasana akurkeun jeung es krim anu si emang ngaliwat nu keleneng-keleneng ngeunah mana? Ngeunah nu di toko. Dan si emang ngaliwat keleneng-keleneng mah es batu nu dijieuna. Loba teuing paling kurang batu. Pangmeakeun es krim di toko sakulkas lamun batu tembak abdi di dieu. Saya bekas misionaris untuk menghancurkan Islam itu dengan makanan-makanan yang enak di lidah manusia. Tapi kenapa Ustadz label halalnya ada? Betul. Ada izin Depkesnya nomor 02 sekian-sekian garis miring sekian-sekian garis miring sekian. Betul. Orang Yahudi dan Nasrani mempunyai dogma tersendiri, harus cerdik bagaikan merpati, licin bagaikan ular. Saya pun dulu punya perusahaan makanan, menempuh jalur untuk mengeluarkan label halal. Karena yang mengeluarkan label halal 4 instansi. Yang pertama POM, pemeriksa obat dan makanan. Yang kedua Departemen Kesehatan, yang mengawasi Departemen Kehakiman. Terakhir Fatwa MUI yang menandatangani. Cik urang make logika. Nu opat instansi eta unggal pe nangkring moal di pabrikna. Nah, sing waspada di dieu. Gare. Tapi lamun ibu jeung bapa yakin kana label halal, H lam alif lam. Yang betul-betul dikeluarkan oleh MUI yang bertanggung jawab untuk kita semua, mangga tuang. Seperti kampina mangga tuang. Tapi untuk saya dan keluarga saya yang sekarang yang baru sekarang muarek ngadahar produksi orang kafir. Karena saya ingin masuk Islam yang kafah dan istiqomah, saya harus samina wa atona. Lamun cicing di Islam teh samina wa atona, tong jadi Islam meuning keneh kaluron geus dipeuting ayeuna. Lebar ka heurin-heurin hirup di dunya. Ibu mah sareng bapa raos rek jadi Islam tanpa dicacak di walang-walang, tapi abdi hayang jadi Islam demi Allah, tulang tonggong geus 13 nu para rotong ku hayang jadi Islam. Otak lebar amun abdi katempelan ku barang haram. Anu kadua, dahareun anu kudu diwaspadai ku orang Islam, daging hayam. Sok ngacung sok dahar daging hayam di dieu. Kabeh ngadahar ieu, berarti ieu al-mubarokah lain al-mubarokah tapi al-muharomah. Ngadaharan barang haram. Jika ari hayam halal atawa nepi haram? Halal lamun mencinta sesuai dengan aturan Al-Qur'an. Sesuai jeung fikih, sesuai jeung sunah Rasul. Cik abdi rek naros ka ibu jeung ka bapa nu dilahirkeun tina rahim Islam. Ari mencit hayam kedah kumaha? Kumaha, Pak? Ah, tuh. Bismillahi Allahu. Ieu anu halal, paningalikeun di pasar simpang. Paningalikeun di semua-mua pasar. Masih banyak orang yang mengaku agama Islam sebagai pendusta-pendusta agama. Kalakuan Yahudi di parake ku tukang hayam. Silakan ibu bangun jam 12 malam, datang ka Ciroyom. Tukang hayam mencipta teu hiji tapi ratusan. Beuheungna ditilepkeun, didempet ku jangjangna, dikai ti corona, colom kana cip panas, dikai colom kana cip panas, ieu hayam paehna dina cip panas. Kumaha hukum Islam? Haram atawa nepi halal? Batak paingan ibu jeung bapa ngadaharan bangke. Cik sing bisa ngabedakeun antara meunang mujik jeung meunang ngait. Pangningalikeun di pasar barolong teu. Barolong.
Ieu lemahna orang Islam. Nasrani jeung Yahudi geus asup kana otak-otak orang Islam. Meuning keneh meuli hirupna bawa ka imah peuncit ku urang make bismillahi Allahu Akbar. Ieu anu halal ngan kade ulah meuncit sorangan. Beda meuncit sorangan mah nyeri abdi ge embung. Ieu kade daging hayam. Muncul makanan di urang, tah di dago pojok. Tikungan Siliwangi, Kentucky, McDonald, nu mareurina marake kurudung, pan goblok. Ari hulu di kurudung, ari dahar ka rumah makan kafir. Hayam teh modar kana bleg tulangna tah. 11 bulan ke belakang saya dipanggil oleh Menteri Agama Bapak Sayyid Agil, karena beliau adalah guru saya. Mungkin Bapak pernah dengar di koran atau di TV, Amerika mengirimkan daging ayam melalui Tanjung Priuk. Betul? Seberapa kontainer eta daging priuk daging ayam? Sayapna jeung paha 16 kontainer. Saya katakan Pak Menteri, tolong jangan diterima karena saya bekas dididik di Boston, tahu persis orang Yahudi penyembelihannya. Tapi entah kenapa menteri pun tidak bisa sampai ke atas karena penasehat-penasehat presiden kita sudah orang-orang Nasrani. Gantung abdi di hareupeun ieu panggung atau di hareupeun masjid ieu, lamun ieu hayam teh asupna ka Kentucky jeung McDonald. Setiap orang Amerika menaruh modal di kita tidak boleh memakai barang yang ada di kita harus dikirim dari Amerika. Matak abdi tadi di suguhan aqua cek abdi, abdi mau minum nukil. Lantaran siapa yang masuk Islam yang kafah dan istiqomah. Ini bukannya haram, tidak halal, tapi kemanakan uangnya? Berapa persen yang masuk di Indonesia? 0,% ke Yahudi berapa persen untuk membuat senjata membunuh orang Islam? Maka saya tidak pernah memakan produksi orang kafir, orang Amerika yang bermerek Danone. Coca-Cola, Fanta, Sprit saya tidak pernah minum. Karena saya cinta kepada Islam. Lebih baik makan bala-bala bejing surabi. Cik belian kue surabi karunya. Dia mah pedah tutung sabelah, muh meli. Dan si ibu ke tutung sabelah, sok balik ke naon. Aneh hari surabi, muh meli. Balik kasih ibu meninya ada mau dibalik ke makmum bapak ini ngalina jika gunung meletuk itu meletuk tapi nah ini balik ke pas nuratana wah toh iya lemahna orang Islam tadi iya hayam sing waspada anu katilu coklat sok ngacung sok darahar coklat ini wah lo bapisan kan tidak ikan ngaku ya daerah ini. Ieu dahareun anu ngareunah ngeunah unggul. Ieu coklat punten sanes abdi ngareunahkeun ka bapa sareng ka ibu terutama ka pemuda masjid. Tolong coklat, kalau kita beli coklat baca dulu komposisinya. Bacaanna setiap produksi orang kafir anu ngareunah moal make bahasa Indonesia. Mangga galeuh ku ibu sareng ku bapa. Coklat Silver Queen, Toblerone, Caca, Delphi, Van Houten, Cana Kadir. Kurang baca ku abdi. Ku pamit biasa mah bahasa Inggris nyarira mana aosila komposisinya. Gantung abdi di hareup lamun eueuh tulisan lisitin. Apal ieu lisitin naon hartina? Kan lemak, minyak. Gantung abdi hareupeun Masjid Al Mubarok aya lamun ieu lain minyak babi. Matak coklat produksi orang kafir lamun dah kurang deudeuyeun.
Majar kentengnya buatan luar negeri kehen. Bisa bahasa Inggris supaya orang tidak pembunuh tenyo kasamaran ku gamar ku orang Nasrani. Baca heula pasti ada tulisan di situ. Pertama saya masuk tahanan mengupas silver queen. Mengupas coklat. Aina geus robah kabeh coklat ngaranana. Mangga galeh ku bapa baik silver queen, Toblerone, Caca, Delphi, panonton cara kadieu. Pasti hareupna aya tulisan soya lisitin. Mangga galeh silver queen deui. Asal nama lisitin unggul. Aina mah aya tulisan soya lisitin. Apal kana soya? Kacang. Lain kacang eta. Kacang eta mah teu bisa dijadikeun minyak. Ngajaga gawang kidul wae. Ieu mah kacang kedelai. Ngarokok. Alhamdulillah tad anjeun sehat. Muhun ajengan pidu anawe ti ajengan. Abdi gaduh murid 50, hayang nerap ilmu abdi ka murid abdi. Sok didoakeun ku kuring tad. Ari eta kunyam-kunyam dahar naon tad? Permen koplong. Ari rokok eureun ari permen dileg-leg. Mata kamu naya ustad itu patut ngalakukan barang haram termasuk permen eta ngaranana guru ratu kong atuo karok guru teh nyatu omongan tong diwarok terutama permen pok sing waspada sok cana ka dieu pok kurang maca ku abdi da pasti aya di siti mumpul teh make soya dia pabrikna pertama di Singapura waktu abdi diundang ngaos ka Singapura dia pimpinan pabrikna pak. Kulantara nyamu nih orang Yahudi yang Nasrani, orang Islam di Indonesia beli permen, dijual lisensinya ke orang yang pabrik di Padalarang. Mana tinggal? Rasan abdi tadi wengi ngawas di Padalarang, harupun orang Kristen pisan. Dike abdi paling bersepak, lalu ngawas harupun orang Nasrani. Supaya mikir mana yang ngadengin, mana agama nuhak, mana agama nubatil. Yuk, kadek permen. Kamu budak morak mah, te awewe, te lalaki, malam minggu rek bobo-bokan, rek main manuk-manuhan. Soksir kamu bau lalai badut. Lancang ngehem-hem permen tasi kehen. Pojar kontrek ngadu reta, kau bau bau. Dan najis hukum lagi. Kade iya permen. Anu kalima kiju. So, kamari ngerian kue kiju. Modar balik di dia tak. Syukur abdi mah aya orang Islam meni olo-olo eta lebaran aceuk asaan kue kiju kuring meni meunah teh lagleg teh aceuk elerna lain kijuna heuheun orang Islam teh pinuheun aya Rasul sareng Siti Aisyah ngadamel kue kiju nah atuh kekek urang mah teh terutama kijuna anu bener bungkusna beureum gambarna cap jago. Ieu pabrikna di ieu di Belanda di Renen bersebelahan dengan rumah mertua saya. Kada ieu kitu, Pak. Cik ari kitu di jeuna tina naon? Pamawakeun susu murni ka dieu, simpen saja pecah moal. Nah, ari kitu berbulan-bulan di toko teh hapeut jeung hejo. Cik atuh sing mikir urang teh saeutik. Ieu lemahna orang Islam mata secara tidak sadar mereka sudah termasuki oleh Yahudi dan Nasrani. Kade ieu kitu. Anu kagenep dendeng. Naon eta dendeng basa Sundana tah? Akere. Ieu sing hati-hati kade kere, Pak. Lamun urang meuli ka pasar simpang ka Pak Haji, sabaraha kere sakilona? Mungkin 50.000 lebih, da kere masuk lebih mahal ti daging. Leres. Muncul tukang sayur karena cabai tangki yang memakai roda boh memakai beca ayak kerek dibungkusan ke plastik ditaros ke orang mang iya kerek seberasa kilo nawar kena 40.000 ditawar kurang 35.000 dibikin ke tukang sayur tah logika kudu jalan nah di pasar 50.000 si mang bisa ngejual 35.000 cik daging naon daging bak bagong. Saya anggota perbakin tukang morok kaleuweung. Lamun abdi morok bagong kaleuweung meunang genep moal didahar ku sorangan. Dulu saya jual ke jalan Tampomas Gatot Subroto Bandung di belakang penginapan Tidar. Ieu daging bagong dibeset, jerona dikaluarkeun, kulitna disisir, dagingna dibanyur heula make formalin paranti Cina modar supaya beureumna sarua jeung daging sapi.
Mas beureum rasana jeung daging sapi, kakarek di sisi di dendeng manis, rasana disesuaikeun jeung dendeng sapi, dipihapikeun ka tukang sayur. Saha dalangna walantardo antal Yahudu, walana soro hatta tatabi'a milatahu. Tahun 2000 muncul di Jakarta, sabaraha kontainer daging sapi nu ngahiji jeung daging bagong. 2003 kamari sababaraha bulan ka tukang, panginten ibu ningali dina TV sakitu jelas na jeung koran. Jakarta, Tangerang, Bekasi, Bogor, Bandung, Jogja, Solo, Semarang, tukang baso meuli dagingan murah daging naon. Ieu bagong dikirim ti Lampung, Medan jeung Palembang, sup ka Tangerang, tah ku sicina goblok disebarkeun ka tiap-tiap daerah. Ieu sing waspada. Kade. Anu katujuh, anu teu meunang dipake ku orang Islam, mode. Cik ari mode ti mana datangna? Di barat saha dalangna Prancis jeung Paris. Dua negara ieu pemasok dana terbesar ke Indonesia keur ngancurkeun Islam. Muncul modena lolobana nu make saha anak urang. Saha nu jadi korban barudak AWW. Punten. Abi emut kana piwejang pun guru almarhum, punten. Bilih aya muridna, punten. Kahiji almarhum pun guru Aang nu ti Gentur Cianjur. Nu kadua almarhum pun guru Ki Haji Sadeli ti Kikisik nu teu kaurugan Gunung Galunggung. Anu katilu almarhum pun guru Wahwer Apandi ti Manon Jaya. Ngucapkeun kieu ka abdi, Ustad, lamun Ustad panjang umur pang ningalikeun ku anjeun bakal ningali awewe jiga munding. Ternyata betul kenyataan sekarang ningali awewe geus jiga munding. Jadi kampung, jadi kota, jadi mana-mana ni make celana blue jean merecet jiga leuput Madura. Laras henteu, Pak? Laras. Tali beubeun luhureun liang tai. Calana jero geus wani ditembong-tembong, leuheung lamun bersih da bau hapeut. Laras henteu ye? Laras. Baju dajal geus dipake, dada jeung bujal geus bobolek lahan, leuheung lamun teu singkayo unggul. Tali baju jeung kabel gede keneh kabel. Begitu gegetret kutu gunung kendang aplek-aplekan. Rek teh jiga muning kumaha? Matak abdi ngahibo ka para pemuda, boh ka pemuda masjid di dieu. Oke ka Bapak DKM jeung ka Bapak RT 02, lamun aya tatangga urang make pakaian kitu patut, tolong perkosa. Sok perkosa. Halal hukumna. Sok perkosa. Halal hukumna, Pak. Supaya mikir indung bapana, maknya aya orang Islam beut make pakaian kitu patut. Pan urang teu boga pedoman hidup, mana Al-Qur'an. Hadza basairu linnasi wa huda wa rahmatul liqaumin yuqinun. Al-Qur'an ini pedoman bagi seluruh manusia dan petunjuk dan rahmat bagi kaum yang meyakini. Sing yakin karena Al-Qur'an. Cik pangupaskeun ku ibu sareng ku bapa, surat An-Nur 31, bagaimana menutup aurat? Laras, Al-Ahzab 59, bagaimana berjilbab? Lain make pakaian kitu patut, keen. Dalamun ayah, poe ayuna awewe make pakaian kitu patut. Asup kana pangajian ieu, tahuri ngemerkosa nabi dina luhur ieu. Ku abdi diperkosa ieu kene. Geun kadua ku Pak RT sinangasaan. Katilu DKM. Geun sesana mah pae ku bapa seutik ewan. Geura atuh da make pakaian kitu patuh. Cik pernah ibu jeung bapa nguping dina koran atawa napi dina TV anu dijilbab diperkosa? Panu kitu nu diperkosa mah. Ari rek diperkosa eta awewe nu make calana kitu. Waduh eta mah gerona ka Allah. Ya Allah, astagfirullahaladzim. Jauhkeun abdi tina setan anu rek perkosa. Nah, ringes asu. Alhamdulillah Allah geuningna. Goblok ban. Sok perkosa mah tu mah. Kembalilah kepada Al-Qur'anul Karim. Mari kita berhijrah kepada Al-Qur'anul Karim.
Al-Quran firman Allah. Al-Quran Allah yang menurunkannya, Al-Quran Allah yang menjaganya. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafidzun. Sesungguhnya kami yang telah menurunkan Al-Quran dan sesungguhnya kami yang menjaganya, sing yakin karena Al-Quran. Luar daripada Al-Quran tidak mengajarkan kebenaran. Luar daripada agama Islam, agama-agamaan. Sok kurang pakai logika saeutik. Mun aya nu terang mangga jawab. Sabaraha hiji tuhana orang Nasrani? Tilu. Kahiji Allah Bapa, kadua Allah Anak, katilu Rohul Kudus. Tilu jadi hiji, hiji jadi tilu, disebut dina kitab Trinitas. Lamun Tuhan tilu jadi hiji, hiji jadi tilu, naon bedana jeung kopi torabi katri inwan? Samin teu. Sarua. Cik ari kopi torabi katri inwan, salah satu unsurna bisa dipisahkeun moal. Moal, ieu Yesus koplok. Ini Alkitab yang berbicara apa? Mangga among karompok abdi sareng Pak RT entos ningali. Alkitab yang berbicara. Waktu Yesus mau disalib, dia berteriak, Eli, Eli, lama sabaktani. Atau di dalam bahasa Ibraninya, Eloi, Eloi, lama sabaktani. Yang artinya, ya Allah, kenapa engkau meninggalkan